Cek si Usrip ngagoak barang tarangna kajerat deui ku panto dapur. Leng sirah si Usrip karasa lungleng. Awakna susolontodan tapi teu sampe ngagurag lantaran mahena kabur nyepeng kana palang dada. Alam jadol teh. Nah, panto teh bisa nutup sorangan. Padahal angin naon. Cek si Usrip ku pulutus. Keur kitu ngadadak aya angin nggelebug. Saking tarikna panto jeung jandela kalah kadenge pating kelebruk katiup ku angin. Rei bulu punduk si Usrip karasa ngarari deui bae. Si Usrip cudang sileung. Walah, bener sih gana maya curik imah teh. Da beda kieu rarasan teh. Si Usrip ngadeukeutan deui panto dapur. Rek kabur ti imah maksudna mah, tapi ayeuna mah leumpangna lalaunan hati-hati pisan. Lantaran sieun kadirat deui ku panto anu jeblog-jeblog katiup ku angin. Sanggeus deukeut kana panto, si Usrip terus kalengkah keluar. Hari leungeunna siga nu berat nahan panto anu rek ngajeblug di ka jero katiup angin. Tetela karasa angin teh meuli tarik pisan sampai-sampai si Usrip katempo ti beberegeg ngadarungkeun panto keluar. Barang geus ngalengkah keluar, si Usrip ngajenghok deui bae. Matana melotot, ari sungut calawak. Katempo di hareupeun panto teh aya bitis gede pisan. Bitis jalma anu kacida gedena anu sigana teh keur nangtung. Buluna hideung matak pikagilaeun. Eta bitis teh lain saukur gede, tapi oge jangkung saluhureun sulunan imah. Saking ku soak-soakna nempokayan kitu, si Usrip sampai teu bisa ngalengkah. Tuurna bener-bener karasa leuleus. Ngomong bulbab-belebab. Jurig. Ngan saukur sakitu anu kaluar tina sungut si Usrip. Ari ponon si Usrip terus mencerong kana bitis dua anu kacida gedena. Lila-lila eta bitis teh katempo ngalitikan rat beuki lila beuki leutik. Barang beh teh si koreng juragan samin anu keur ngabedegan nangtung. Leungeunna ngaragamang kukuna paranjang. Siga nu rek nyakek kana beung si Usrip. Atuh si Usrip beuki soak bae. Saking soakna masih turutna karasa leuleus oge, maksakeun deui asup ka jero bari langsung nutupan panto. Tolong, jujurik tolong. Cek si Usrip, bari leungeunna nanahan panto lantaran karasa kumanehna asa aya nu ngadorongkeun ti luar. Sora si Usrip tulung-tulungan beuki kadenge beuki tarik. Dina kayan kitu teu jauh ti imah Nyimas Anah kabeneranna aya dua urang jalma anu keur leumpang. Pas kabeneranna teh Mang Jalim jeung Mang Boil. Duana kaget barang ngadenge sora si Usrip anu tulung-tulungan aya jurig. Reg Mang Jalim jeung Mang Boil hareureun. Sada aya sora si Usrip gini Mang Jalim. Cek Mang Boil bari luak dieu ka palebah imah Nyimas Anah. Bener sora si Usrip. Aya naon nya euy? Dedean teh ngomong aya jurig cenah geuning. Ah, tapi mangkaranya aya jurig berang-berang kieu mah lain. Sambal Mang Jalim. Nya, asa pemoholan aja jurig ciberang mah. Tapi kuring jadi penasaran oge Mang Jalim. Beuh, betulan ilik bisi bener aya naon banaon di Nyimas Anah. Cek Mang Boil. Sora si Usrip anu wakauk tulung-tulungan masih kadenge-keneh, tapi beuki lila beuki lalaunan. Akhirna males teu kadenge deui. Mang Boil jeung Mang Jalim buru-buru lumpat nyampeurkeun ka imah Nyimas Anah. Sanggeus aya di pakaranganna tuluy duanana wakauk. Jang Usrip, aya naon euy? Cek Mang Boil bari tuluy ngalacat kana teras imah ngadorongkeun panto. Tapi si horeng panto teh paguh da emang dikunci ti jero. Itulah kan Mang Jalim euy, pantona mah. Cek Mang Boil. Cik kedoran deui Mang, bari geroan. Atuh tuluy ku Mang Boil teh digedoran deui bari ku wakauk mangkeroan si Usrip. Jang Usrip, buka pantona Jang Usrip. Aya naon di jero? Cek Mang Boil wakauk mangkeroan si Usrip. Tapi lebeng si Usrip teh teu nembalan. Mang Boil ngaredet deui ka Mang Jalim. Kumaha Mang? Teu nembalan kana geuning. Mangkara kudu didobrak mah atuh nya panto teh. Cek Mang Boil. Ulah harus sampai didobrak mah. Cik cuang nyobaan jalan ka panto dapur. Tembal Mang Jalim bari tuluy maehna ngalengkah nguliwat ka pipir imah. Rek mulu panto dapur. Mang Boil nuturkeun ti tukang. Barang geus aranjog ka tulangan dapur, breh katempo aya saurang jalma anu keur nangtung nonggongan di hareupeun panto. Ari dedegan jeung tagungna mah nyeples pisan si Usrip. Atuh ku Mang Jalim jeung Mang Boil teh langsung bae disangka si Usrip. Jang Usrip, aya naon tadi ku wakauk teh? Ngagareuwahkeun bae. Kuring jeung Mang Jalim kalah kaluas. Cek Mang Boil. Bari leumpang ngadeuketan ka jalma anu keur nangtung. Tapi jalma anu disangka kumarana si Usrip teh teu nimbalan, angger bae nangtung nukangan. Atuh Mang Boil jeung Mang Jalim teh seuleun disangkana si Usrip ngaheureuyan ka maranehna.
Ji hari jang usip torek sugan buka cerita ditanya tenembalan. Cek Mang Boil rada ambek tapi angger bae jalma nu disangka si usip teh teu nembalan keneh bae ngan saukur ngajanjen. Mang Jalim jeung Mang Boil beuki seueur bae tuluy dengan jalma anu disangka si usip teh digiat si Malik maksudna mah ku Mang Jalim. Kuring nanya bener. Nah tadi huwa kau ngomong aya jurig rek ngisian ka watu teh kumaha maksudna. Cek Mang Jalim bari narik leungeun jalma anu disangka si Usrip atuh hari ditarik leungeunna kitu mah jalma anu disangka si Usrip teh ngalieu kelalaunan. Balang eta jalma Malik yang harup Mang Boil jeung Mang Jalim beri leuwas. Si horeng jalma anu disangka si Usrip teh lain si Usrip tapi juragan Samin di rumah somplak gado atok-atokan ari dina dadag gudawang tapak bedog. Atuh Mang Jalim jeung Mang Boil teh meuni calawak. Jurig. Cek Mang Boil bari bareng lompat kabur meuni notok-notokkeun maneh ninggalkeun Mang Jalim. Sedengkeun Mang Jalimna boro-boro bisa lompat tur manehna karasa leuleus ari tidak parangkakan ka tempo baseuh. Sungut teu bisa ngomong ngan saukur bulebab-bulebab tungtungna mah langgerak Mang Jalim mah ngalenggerak kapiuhan. Di sejen pihak Mang Boilna terus lompat meniti buburanjat geus tinulih kana kaayaan dihareup. Lompatna bari huwa kauk aya jurig. Sababaraha kali Mang Boil abuh tapi buru-buru hudang deui tuluy lompat deui. Di sejen tempat Pak RT pas kabeneran teh keur ngariung jeung palebe tua kampung Mang Uman jeung Mang Sudari katut Bang Suharno. Kabehana keur ngarobrolkeun kajadian tadi puting basa aya jurig juragan Samin teh ngawenehan sawaktu jalma-jalma keur tarahlilan. Kadenge Pak RT keur cumarita. Ayeuna kayaan di lembur urang kasarane kieu make ngalaman aya di diwa segala anu ngawenehan. Cek Pak RT. Nya kuring oge sampai ayeuna asa kukurain kene Pak RT. Seumur hidup kuring mah karek manggihan nu kitu. Tembal Mang Uman. Tapi lamun bikin palebe masih kana teh untung Pak RT patua Mang Uman. Cek Mang Sudari. Untung manahaon atuh nu pugu mah soak. Heung kuring ge. Cek palebe. Bener, untung pisan bikin palebe mah Mang Sudari. Tua kampung ngalokan omongan Mang Sudari bari rada runya-renyus deui. Pak RT jeung sejenna malan cerong ka tua kampung jeung Mang Sudari. Ji, ari ngomong teh kudu puguh patua Mang Sudari. Kuring atuh hayang nyaho. Kumaha maksudna ari palebe untung teh? Cek Pak RT. Nanya tapi main oge rada runya-renyus deui. Ji, ari Pak RT. Kapan gara-gara aya di ngawenehan? Palebe mah bisa sare numpakan ceuwiwin Pak RT. Malah ari bilebena sorangan kalau di sare di luar. Cek Mang Sudari. Atuh ngadenge kitu palebe meni keceuy beureum beutna. Geus gandeng-gandeng lah ari ngomong teh. Puguh gara-gara kitu kuring teh kapegatan jeung pamajikan. Cek palebe. Tapi ngomong kitu na teh main oge rada nahan seuri era. Tapi kan lumayan. Ceuwi nu masih kolot-kolot kalapa masih keneh main cerang geulis. Mang Suharno itu ngomong, geus gandeng Mang Uman, pipiluan segala ngomong. Tembal palebe rada muncereng. Kabehana terus pating karagak sore-serian. Kur kitu hawar-hawar kadenge sorang Mang Boil anu rurumpatan bari tulung-tulungan aya jurig. Kabehan wae di dinya caruring kaget. Geuneh sadana sorang Mang Boil Pak RT. Nya, nah hanya aja mah teh huwa kau kitu. Tembal Pak RT nu sejenna rancung bae ngadedengekeun sorang Mang Boil. Beuki lah kadenge beuki jelas. Aya di diwa cenah. Cek Mang Sudari. Ya, tapi mangkana berang-berang kieu aya di diwa mah. Beucuang sampurkeun. Cek tua kampung bari tuluy cengkat. Nu sejen ilu cengkat. Tuluy aleuneut talempang buru-buru mulu kapal bah datangna sorang Mang Boil anu huwa kauk tulung-tulungan. Sorang Mang Boil geus teu kadenge deui. Pak RT jeung nu sejenna ngarandeg eureun. Nah geuning jempe teu kadenge deui eta sorang Mang Boil teh. Cek Pak RT. Wah, boa-boa heureuy Mang Boil mah. Cek Mang Sudari. Heueuh boa. Dasar ontolog da jama eta mah. Cek tua kampung. Nya ada pasti lagi heureuy sigana mah. Geus lah balik deui. Cek Pak RT. Kabehana tuluy leumpang rek balik deui. Tapi karek leumpang sawara lengkah ujug-ujug kadenge sada aya nu ngomong ti tukang. Sorana rada ngirung. Kabehana ngalieu ka tukang. Breh teh aya saurang jalma lalaki keur nangtung nonggongan. Tina dedegan jeung pangawakanna mah persis Mang Boil. Pak RT langsung bae nanya. Ji, ari Mang Boil, geus baku ari ngaheureuyan ka batur teh.
Cek Pak RT. Oh Mang Boil. Nah alamun sapoe teu harian batur teh coba. Cek Mang Sudari. Jalma anu disangka Mang Boil nembalan, tapi tetep bae bari nonggongan. Kuring teu nonggongan. Ka mana ada jalan balik? Cek eta jalma, sorana tetep ngirung. Atuh jalma-jalma teh meuni seueul, disangkana bener Mang Boil teh heureyan. Geus tong didenge Mang Boil mah lah. Ayo urang guat arindit, antepkeun bae Mang Boil mah. Cek tulah kampung, nu sejen geus teu ngaramung deui tuluy maralik rek arindit deui. Tapi barang maralik breh jalma nu tadi disangka Mang Boil teh geus aya deui di hareupeun maranehna. Atuh kabehana kaget, arolohok. Liuk ngaralieu ka tukang meuli barang, breh teh nu di tukang ge aya keneh. Kabehana beuki bingung. Be, ini aya dua. Cek Pak RT. Nu sejenna masih keneh cing bingung. Ari jalma nu disangka Mang Boil terus malik ka launan. Orang breh rupa eta jalma katempo si horeng teh juragan Samin. Tapi rupana mata kukurayeun, irungna somplak, siki mata nongol, dadana gudawang, tapak bedog. Cakakak eta jalma nu siga juragan Samin teh nya kakak. Sorana ngirung mata kukurayeun. Nah, maraneh kalah mararang kitu. Cek eta makhluk. Atuh Pak RT jeung nu sejeuna bener-bener soak, maralik rek pating palecir. Curig. Cenah. Bari maralik rek umpat. Tapi si horeng makhluk pikasieunna teh di belah tukang ge aya keneh. Atuh kabehana beuki luas deui, maralik deui. Di hareupeun aya keneh tetep. Atuh jalma teh beuki sasah, malik ka ditu, malik ka dieu. Tolong, jujurig, tolong. Cek kabehana tuk nama lenggadak bae kabehana kapiuhan. Hari jurig anu pikasieunna terus bae cicirihiran mata kukurayeun. Lilela mah les bae eta jurig teh ngaleungit. Cag urang tunda heula. Ayeuna malik deui nyaritakeun kaayaan Cuwiwin jeung Nyi Mas Anah anu lumpat kabur di udag-udag ku si Bugel jeung si Cungkring teh. Duanana lumpat sakalumpat lampet manis sagala ditabrak sagala dirumpak. Lalabuh harudang deui tuluy lalumpatan deui. Sampai ka akhirna mah harajog ka hiji tempat. Tuhur Nyi Mas Anah mah geus karasa leuleus. Geus teu kuateun dilumpat. Nyi Mas Anah eureun lompatna napasna ngahegak kesangna borobosan. Eureun heula Cuwiwin eureun. Kuring mah teu kuat. Cek Nyi Mas Anah bari ngarandegeureun. Atuh Cuwiwin anu lompatna geus dihareup oge kapaksa eureun. Ngalieu ka tukang ka Nyi Mas Anah. Napas Cuwiwin oge kadenge ngahegak. Gawat atuh Nyi Mas, si kabur jalma nu jahat udah ka dieu. Cek Cuwiwin. Aduh, kuring mah geus teu kuat deui cece. Awak kuring karasa leuleus ieu urang we leuleus. Cek Nyi Mas Anah deui bari tuluy andi prak diuk satengah ngabobeutkeun maneh. Nampok kitu mah Cuwiwin teu tegaeun, tuluy jumpang balik deui nyamperkeun ka Nyi Mas Anah. Dada Cuwiwin deg-degan, panonna culang sileung, sieun si Bugel jeung si Cungkringna ngudag kapal padinya. Ngan untungna sora si Bugel jeung si Cungkring anu ngudag bari wakauk teh kumaranehna teu kadenge deui. Cuwiwin ngarasa memplong. Aman sih kana Mas. Nyi Mas, manusia jahat teh ngudag ka dieu. Cek Cuwiwin. Nya ce, muga-muga bela. Kuring mah boro-boro lompat atuh ce. Lempang geus teu kuat. Tembal Nyi Mas Anah. Nya atuh ari kitu mah, sok ayeuna mah urang areulan heula. Tapi ulah lihat teh Nyi Mas. Bisi jalma jahatna ka dari manten udah. Nyi Mas Anah teu nembalan. Kan katempo napasna rek apranjug. Bakatin ku capek. Geus kitu mah Cuwiwin ge cicing, main oge rek apranjug ngatur napas. Sanggeus rada dilangereunana, kacapena rada leungit, pok Cuwiwin ngomong deui. Kumaha ieu Mas? Geus kuat teh lamun numpang deui? Tanya Cuwiwin bari tuluy maena nguliang udang. Nya ce geus teu pati capek ayeuna mah ce. Tapi ya kuring ngarasa nang pisan ce. Tembal Nyi Mas Anah. Nya atuh syukur ari geus teu capek mah. Ngan ari hanang saeutik mah tahan heula Nyi Mas. Keh sugan dihareup di pelemburan mah aya warung. Keh cuang jajan heula urangna. Cek Cuwiwin. Nya atuh ce. Hayu cuman ini teh bisi kaburitan di jalan. Cek Nyi Mas Anah deui bari tuluy main oge ngudiang udang. Tuluy duanana leumpang lalunan ninggalkeun eta tempat. Kaayaan geus beuki burit, panon poe geus beuki nyedek ka bulah kulon. Sora tong geret jeung cari cangkas mimiti kadenge patembalan.
Mas Anah jeung Cuwin masih keneh kaleumpang ngalenghoy mapayan jalan satapak. Reok nempel ka pasawahan anu berasna ka jalan pituburan. Suku Mas Anah geus beuki cangkeul, ari ti koro beuki anaang. Ya kuring mana bisa cece. Nah jauh keneh kitu pilemburan teh. Cek Mas Anah kadang ide mimiti ngomong. Sigana mah geus deukeut nih Mas. Wayana tan heula anang seutik mah. Tembal Ciwiwin keur kitu rada jauh tidinya kadang geus ada blag-blig-blug siga batu atawa naon anu rag-rag kana tanuh. Mas Anah jeung Ciwiwin saruring hak ngaralieu ka palebah datangna sora ngan waktosna seep. Ieu dongeng karangan Pribados Kang Abun Burhanuddin. Hapunten kakiranganna mugia katampi kalian kabingahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.